Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Alhamdulillah wa syukurillah kasadaya santri sareng santriat Pondok Pesantren Al Barakah dina kesempatan wengi ieu urang sadayana tiasa ngawitan pangaosan kitab Al-Mu'jizat juz awal. Mana kitab ini berisi tentang mukjizatna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pengajian ieu mangrupikan hiji paniatan urang sadayana dina raraga ngagungkeun kana kelahiran Kanjeng Nabi kumaoskeun kitab ieu. Kumaoskeun kitab ieu berarti urang teh kedah tambi-tambi nu kacintana ka Kanjeng Nabi. Margi anu sakaterang urang mukjizatna Kanjeng Nabi ya paling meureun Al-Qur'an duka naon deui jigana eta hungkul menyot susu tina pandangan gitu. Yang lainnya ternyata masih banyak mukjizat-mukjizatna Kanjeng Nabi. Nah, engke kumaha dibacakeun kitab-kitabna dina keterangan ieu nya langsung dina mukadimah. Langsung mukadimah kumaha dibacakeun heula engke baru dijelaskeun. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kalawan nyebat asmana Allah Ar-Rahmani anu maha welas asih di dunia jeung di akhirat. Ar-Rahimi anu maha welas asih di akhirat. Wayah narada seueur nya. Alhamdulillah ari sadaya puji eta lillahi kagungan Allah. Alladzi zat arsala anu ngutus saha allati rusulahu ka pirang-pirang rasulna allati bidala ini kalawan pirang-pirang dalil wal ayati jeung pirang-pirang ayat. Wassalatu ari rahmat ta'dim wassalamu jeung kasalamatan eta ala nabi mugi tetep ka Kanjeng Nabi sahibil mukjizati anu ngagaduhan pirang-pirang mukjizat ad-dallati anu nuduhkeun ala nubuwatihi kana sifat kanabiana Kanjeng Nabi kana sifat kanabiana Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi jeung kakulawargina Kanjeng Nabi wa sahbihi jeung sahabat Kanjeng Nabi waman jeung dalmi tabi'ahum anu nuturkeun saha man ka sahabat ila yaumil qiyamati dugi ka poe kiamat. Wa ba'du jeung dina sabadana ieu bismillah hamdalah shalawat jeung salam. Wa ba'du jeung sabadana bismillah hamdalah shalawat salam. Fa hadhihi mangka ari ieu risalah eta risalatun risalah fil mukjizati dina pirang-pirang mukjizat adallati anu nuduhkeun ala nubuwatihi kana sifat kanabiana Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wujuhu ijazil Qur'an ari ieu eta nerangkeun pirang-pirang wajahna ngapeskeuna Al-Qur'an atau ngalemahkeuna Al-Qur'an ari ieu eta pirang-pirang wajah ngalemahkeuna atau ngapeskeuna Al-Qur'an. Al-Qur'anu ari Al-Qur'an eta awalu mu'jizin
kawitana perkara anu ngalemahkeun atau ngapeskeun. Ngalemahkeun atau ngapeskeun. Da'a anu ngajak bihi kalawan itu Al-Qur'an saha Muhammadun kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila nubuwatihi kana sifat kenabiana kanjeng Nabi. Ila nubuwatihi kana sifat kenabiana kanjeng Nabi. Wasoda'a jeung mertelakeun saha kanjeng Nabi. Wasoda'a jeung mertelakeun saha kanjeng Nabi fihi dina Al-Qur'an. Fihi dina Al-Qur'an birisalatihi kana risalahna kanjeng Nabi. Wa khassahu jeung ngahususkeun ka kanjeng Nabi saha Allahu Gusti Allah biijazihi kalawan menangna ngalemahkeunna Al-Qur'an. Kalawan menangna ngalemahkeunna Al-Qur'an min jami'i rusulihi tina sakabehna pirang-pirang rasulna Allah. Wa ingkana jeung lamun aya naon Al-Qur'an eta kalaman ucapan malfudhon anu dilapadkeun. Malfudhon anu dilapadkeun wa qaulan jeung ucapan. Wa qaulan jeung ucapan mahfudhon anu dijaga li salasati asbabin kana tilu pirang-pirang sebab. Soro mangka jadi naon Al-Qur'an. Soro mangka jadi naon Al-Qur'an biha kalawan itu salasati asbab. Biha kalawan itu salasati asbab eta min akhosi ijazihi tina pang khusus-khususna ngalemahkeunna Al-Qur'an. Ngalemahkeunna Al-Qur'an. Wa adhari ayatihi jeung pangjelas-jelasna pirang-pirang ayatna Al-Qur'an. Jeung pangjelas-jelasna pirang-pirang ayatna Al-Qur'an. Ahaduha ari anu kahijina salasati asbab. Ari anu kahijina salasati asbab eta anna mukjiza kulli rasulin. Saenyana mukjizatna tiap-tiap rasul eta muwafiqun ngakuran. Eta muwafiqun ngakuran lil aglabi kana perkara anu panggalibna atau pangumumna min ahwali asrihi tina pirang-pirang tingkahna mangsana rasul. Tina pirang-pirang tingkahna mangsana rasul. Wasyai'i jeung perkara anu terkenal. Al-muntashiri anu jadi tersebar. Bahasa nama viral. Muntashir teh anu tersebar luas. Finasin di manusia. Finasi dahrihi dina manungsana zamana rasul. Dina manungsana zamana rasul. Di anna Musa karana sanyana Nabi Musa alaihi salam
hina bu'isa dina samangsana diutus saha Musa, dina samangsana diutus saha Musa fi usris saharoti dina mangsana sihir, dina mangsana sihir eta khusso ditertentukeun saha Musa, eta khusso ditertentukeun saha Musa min falakil bahri tina meulah lautan, tina meulah lautan yabasan kalawan garing, yabasan kalawan garing wa qalbil aso jeung malikeun tongkat, wa qalbil aso jeung malikeun tongkat hayatan kana ulah, hayatan kana jadi ulah bima kalawan perkara, bima kalawan perkara baharo anu ngalahkeun naon ma, baharo anu ngalahkeun naon ma kulla sahirin kana tiap-tiap tukang sihir, kana tiap-tiap tukang sihir wa adzalla jeung ngahinakeun naon ma, wa adzalla jeung ngahinakeun naon ma kulla kafirin ka tiap-tiap kafir wa bu Isa jeung diutus, wa bu Isa jeung diutus sa Isa alaihi salam, Nabi Isa alaihi salam fi asri tibi dina waktuna mangsa kedokteran, dina mangsana kadokteran fa khosso maka nartentukeun fa khusso maka ditertentukeun saha Isa, maka ditertentukeun saha Isa bi ibraiz zamanati tina ngadamangkeun anu lumpuh, tina ngadamangkeun anu lumpuh wa ihya'il mauta jeung ngahirup-hirup pirang-pirang anu maut, jeung ngahirup-hirup pirang-pirang anu maut bima kalawan perkara ada hasya anu ngabingungkeun naon ma, ada hasya anu ngabingungkeun naon ma kulla tabibin ka tiap-tiap dokter, kulla tabibin ka tiap-tiap dokter wadhala jeung ngapohokeun naon ma kulla labibin ka tiap-tiap jalmi anu pinter atau anu cerdas, ka tiap-tiap jalmi anu cerdas walamma bu Isa jeung dina samangsana diutus saha Muhammadun kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi asril fasohati dina waktuna fasehna ucapan, dina waktuna fasehna ucapan wal balagati jeung dugina ucapan, wal balagati jeung dugina ucapan khusso maka ditertentukeun saha kanjeng Nabi dikhususkeun bil Qur'ani kalawan Al-Qur'an fi ijazihi dina ringkesna Al-Qur'an, fi ijazihi dina ringkesna Al-Qur'an wa ijazihi jeung ngapeskeun Al-Qur'an, jeung ngapeskeun Al-Qur'an atau ngalemahkeun Al-Qur'an bima kalawan perkara, bima kalawan perkara ajaza anu lemah atau anu apes anhu tina itu mah saha fusohau pirang-pirang jalmi nu fasih ucapana, pirang-pirang jalma anu fasih ucapana wa ada'ana jeung tunduk, wa ada'ana jeung tunduk lahu kana ma saha al-bulagu pirang-pirang jalmi anu pinter ngomong, pinter nyarios wataballada jeung jadi balid, jadi bodoh, wataballada jeung jadi bodoh fihi dina itu ma saha asyuara'u pirang-pirang ahli sihir, saha asyuara'u pirang-pirang ahli sihir
liyakuna supaya aya naon al ajzu ngapeskeun anhu tina ma eta akharo leuwih maksa, leuwih kuat atau leuwih maksa. Wa tasdiqu ari ngabenerkeun atawa wa tasdiqo jeung aya naon ngabenerkeun, wa tasdiqu jeung aya naon ngabenerkeun fihi dina ma eta adharu leuwih jelas. Fasorot mangka jadi naon mukjizatuhum pirang-pirang mukjizatna rusul, naon mukjizatuhum pirang-pirang mukjizatna rusul. Wa ini ikhtalafat sanajan beda-beda naon mukjizat, eta mutasyakilatal ma'ani sami pirang-pirang maknana, muttafiqatal ilali tur cocok pirang-pirang elatna, wasani ari anu kaduana eta annal mukjizat sanyana mukjizat fi kulli qaumin dina tiap-tiap kaum eta bihasabi afhahihim kalawan milang-milang pirang-pirang pemahamana kaum, eta bihasbi afahim kalawan milang-milang pirang-pirang kepahamana kaum, ala qadri uqulihim miturut kadar pirang-pirang akalna kaum, cepet teuing nya muhun jujur we. Nah, kieu pasaran mah kudu pasaran kieu. Wa adhanihim jeung pirang-pirang hatena kaum, fakana maka aya eta fi bani Israila di bani Israil min qaumin tina hiji kaum, min qaumi Musa tina kaumna Nabi Musa, wa Isa jeung Nabi Isa, saha baladatun jalma anu bodoh, wa gobawatun jeung jalmi anu idiot. Geuning sendiri. Di anahu karana sanyana kalakuan eta lam yungkol henteu dipindahkeun anhum tina itu kaum naon ma perkara yudawanu anu dibukukeun naon ma min kalamin tina ucapan mustahsinin anu dibilang-bilang sae, mustahsanin anu dibilang-bilang sae, au yustafadu atawa diala faidah naon ma min manan tina mana mubtakarin anu di candak anu digawe anu dijieun, mubtakarin anu dijieun, waqala ngadawu, waqalu jeung ngadawu saha kaum linabihim kana bina kaum hina murudina nalikana diparentah saha kaum, hina murudina nalikana diparentah saha kaum bi kaumin kalawan hiji kaum, bi kaumin kalawan hiji kaum ya kufuna anu netepan saha kaum, ya kufuna anu netepan saha kaum
ala asnamin kana pirang-pirang berhala, ala asnamin kana pirang-pirang berhala, lahum kagaduhan itu kaum. Nyariosna kumaha aju ila naha dijadikeun, aju ila naha dijadikeun lana pikeun abdi sadaya. Saha ilahun pangeran, saha ilahun pangeran, kama seperti perkara lahum anu eta tetep kagaduhan kaum, anu tetep eta kagaduhan kaum, alihatun ari pangeran. Fahusu maka ditertentukeun saha kaum, maka ditertentukeun saha kaum minal ijazi tina ngapeskeun, tina ngapeskeun bima kalawan perkara. Dugi ka halaman 3 tapi saal itu ya halaman 3 tadi. Pembukaan. Yasiluna anu dugi saha kaum, yasiluna anu dugi saha kaum ilaihi kana ma bibidahatin kalawan gampang, bibidahati hawasihim kalawan gampangna pirang-pirang panca indrana kaum, kalawan gampangna pirang-pirang panca indrana kaum. Wal arabu ari orang Arab eta asobun nasi pangpaseh-pasehna manusia. Naona afhaman pirang-pirang pemahaman, pirang-pirang pemahaman. Wa ahadduhum jeung pangseukeut-seukeutna nas, jeung pangseukeut-seukeutna nas naona adhanan pirang-pirang hatena. Naona adhanan pirang-pirang hatena. Qadi betakaro bener-bener ngadamel saha Arab. Terus katanya bener-bener ngadamel saha Arab minal fasohati tina kapasehna ucapan, tina fasehna ucapan. Ablaghaha kana banget-bangetna fasoha, karena banget-bangetna fasoha. Wa minal ma'ani jeung tina makna a'dzabaha kana pang amis-amisna ma'ani, kana pang amis-amisna ma'ani. Wa minal adabi jeung tina adab a'dzabaha kana leuwih manis-manisna ma'ani. Wa minal adabi jeung tina adab ahsanaha kana pang alus-alusna, ahsanaha kana pang alus-alusna fasoha. Fahusu maka ditertentukeun saha Arab, maka ditertentukeun saha Arab minal ijazi min mu'jizil Qur'ani tina mu'jizatna Al-Qur'an, tina mu'jizatna Al-Qur'an bima kalawan perkara, bima kalawan perkara tahulu anu ngubang-ngubang mutar, tahulu anu mutar fihi dina ma 10. Nah, setengah 11 kayaknya.
naon afhamuhum pirang-pirang kepahaman Arab. Pirang-pirang kepahaman Arab. Watasilu jeung dugi ilaihi kana emak. Ilaihi kana emak naon adhanuhum pirang-pirang hatena Arab. Fayadrokunahu mangka manggih saha Arab kana Quran. Mangka manggih saha Arab kana Al-Quran. Bil fatonati kalawan cerdas. Dunal bidahati henteu gampang. Dunal bidahati henteu gampang. Wabil rawiyati jeung kalawan pemikiran. Dunal badirati henteu enggal-enggal. Dunal badirati henteu enggal-enggal. Litakuna supaya aya saha kullu ummatin tiap-tiap umat eta maksusatun dikhususkeun. Mahsusatan eta mahsusatan dikhususkeun bima kalawan perkara yusyakilu anu sami naon mah yusyakilu anu sami naon mah tob'aha kana watakna itu kullu umat. Tob'aha kana watakna itu kullu umat. Wa yuwafiqu jeung ngakuran naon mah. Jeung ngakuran naon mah. Fahmaha kana pemahamana itu kullu umat. Wasali suari anu katiluna eta anna mu'jizal Qur'ani kana saenya eta anna mu'jizal Qur'ani saenyana mu'jizatna Al-Qur'an eta abuko leuwih tetep alal aqsori kana pirang-pirang waktu wa asyaru jeung leuwih lempang lebih lumaku lebih berlaku fil aktori dina pirang-pirang daerah min mu'jizin tina mu'jizat yahtasu anu jadi tertentu naon mu'jizat bihadirihi dina bangsa hadirna mukjizat. Dina bangsa hadirna mukjizat. Ba-nya tanya mim. Ba. Wayang dari su jeung lebur naon mukjizat. Bingkiro di asrihi kalawan saedna waktuna itu mukjizat. Saedna waktu itu mukjizat. Wa madama jeung henteu langgeng. Naon ijazuhu ngapeskeuna mukjizat. Eta ahaju leuwih bisa dijieun hujah. Eta ahaju bisa leuwih dijieun hujah. Wabil ihtisasi jeung kalawan dijieun kahususan. Jeung kalawan dijieun kahususan eta ahakku leuwih berhak. Eta ahakku leuwih berhak. Diterangkeun heula. Tos dirangkeun heula pandanganan camkeun.
sirahna pundakna cangkeun supaya ana resiko kabeh gini di dieu kieu musannif ngadawuhkeun alhamdulillahilladzi arsala rusulahu bidalail wal ayat. Muji Allah anu mana Allah teh parantos ngutus sadaya rasul dengan semua dalil, dengan semua ayat, dengan semua mukjizatna. Wassalatu wassalamu ala nabi sahibil mukjizat adallati ala nubuwah. Shalawat sinareng salam mugi tetep dikocor-kolontorkeun ka nabi anu ngagaduhan mukjizat anu nuduhkeun kana sifat kanabiana kanjeun Nabi. Ka para sahabatna, keluarga para sahabat, wa man tabi'ahum jeung sadaya sahabatna, sadaya jalmi anu nuturkeun ka mantenna dugi ka poe kiamat. Wa ba'du fa hadhihi risalatun fil mukjizat. Ketahuilah fahadi isim isyaroh mah nunjukkeun. Ketahuilah bahwasanya ini adalah risalah tentang mukjizat anu nunjukkeun kana kanabiana kanjeng. Mukjizat itu tina bahasa ajaza, ain jim zai. Manana naon? Apes atau lemah. Kalau melemahkan berarti kari diasupkeun kana wajan fi'il. Af'ala ajaza fahuwa mu'jizun, mukjizat. Jauh mana salih mukjizatun muslimatun. Mukjizat itu adalah perkara anu ngapeskeun, anu ngalemahkeun ka saha? Ngalemahkeun ka jalmi anu nentang atau nantang karena ajaran Rasul. Itu namanya mukjizat. Mukjizat itu berarti bagian dari apa? Khawarikul adat. Sesuatu yang di luar nalar. Cek pelajaran aswajan akan ayat. Lamun di diri Nabi disebutna naon? Mukjizat. Kalau pada diri wali namanya apa? Karomah. Lamun pada diri manusia biasa yang awam, mauna. Upami ka jalma anu jauhkan agama, musyrik, sihir atau istighraj. Upami ka jalma anu nentang kana syariat, iha dinas wajah ihana seperti ceritanya saha nabi palsu teh saha Musailamah al-Kadzab. Lantaran Musailamah al-Kadzab dia kan mengaku bahwasanya bisa menandingi Al-Qur'an dan mengakui nabi, mengaku sebagai nabi. Akhirnya suruh ngelandong aja menjadi panonnya. Aduh jadi panon cenah hari sujud teh nyot ya keluar panon teh di insto teh damang-damang. Akhirnya enta ditambahan kamu Musailamah al-Kadzab. Ternyata ditambahan lain kalah kacageun jadi lolong. Jadi tambah parah. Kahade urang bisa gitu ah. Ngalandongan jalma nu kasurupan lain kalah cageun jadi kasurupan. Jadi urang ngalumpat. Keluar anjeun, mun keluar urang nu keluar. Obatin kasurupan suruh keluar da cina teh keluar urang keluar. Anu kahiji mukjizatna adalah Al-Qur'an. Al-Qur'an itu mukjizat pertama ku Kanjeng Nabi da'a bihi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ila nubuwwatihi. Digunakan untuk mengajak para umatnya supaya mengakui atau nuturkeun kana sifat kanabian Kanjeng Nabi. Wa sada'a fihi bi risalatihi. Dan dengan Al-Quran itu dijelaskan tentang karasulanna Kanjeng Nabi. Wa khassahu Allahu bi ijazihi min jam'i rusulihi. Dan Allah ngakhususkeun Al-Quran pikeun Nabi Muhammad. Nya. Wa in kana kalaman malfudon wa qaulan mahfudon li salasati asbabin sara biha min akhossi ijazihi wa adhari ayatihi. Nah, Al-Quran itu berupa kalam yang dilafalkan anu mana ucapanna dijaga.
ketika Al-Quran tersebut itu menjadi mukjizat anu pangkhusus-khususna jeung pangjelas-jelasna ketika Al-Quran itu mencakup 3 hal. Jadi Al-Quran teh pangna jadi kahususan Kanjeng Nabi Muhammad ieu ada 3 sebab. Li salasati asbabin, aya 3 sebab anu ngajadikeun Al-Quran teh dikhususkeun mukjizatna pikeun Kanjeng Nabi. Ahaduha anna mukjizat kulli rasulin muwafiqin lil aglab. Sadaya mukjizat anu dipasihkeun ka para rasul itu sesuai dengan kondisi zamanna. Disesuaikan ya. Sesuai dengan kondisi zaman, dengan sesuai kondisi lingkungan. Lamun aya jalma cicing di gunung mesti bisa naik ke tangkalan. Yang gayot kalau sekali itu bisa. Mun cicingna di lautan mesti bisa berenang, nelayan. Itu tah. Mun cicingna deket sawah bisa ngagon, ngoret, babat galem, tandur. Mun teu bisa anak mami. Ya, kamu orang kota kan? Sayur. Di kota kan. Nah. Muwafiqun lil aglab min ahwali asrihi. Sesuai dengan apa yang terjadi pada zamannya. Wasyai'i al-muntasiri fi nasi dahrihi, dan sesuatu anu viral ke zamanna. Misalkan ayeuna nu keur usum teh naon nya? Sepeda. Oh, urang beli sepeda. Musim corona teh nya. Ayeuna keur usum masker, masker teh alus-alus. Padahal mah jang nutupan napas anu bau. Alus-alus. Pakai masker kalau pingsan sorangan. Virusnya ternyata ya diri sendiri. Nah, itu sih dengan zamannya. Sepeda kalau sepeda. Kau pungkur ke zamanna. Nah, awal-awal corona aya kembang. Kabeh kembang. Aya kembang janda bolong sagala. Da janda mah bolong. Nah, li'anna Musa alaihi salam hina bu'isa fi asri saharati husso min falakil bahri yabisan wa qalbil aso hayatan bima bahara kulla sahirin wa adalla kulla kafirin. Nabi Musa pada zamannya itu diberi mukjizat naon? Kahiji bisa melah lautan. Teu baseuh deui jalanna heuh. Na film-film mah lah eta mah ngomong bohong. Dibelah des melah we jalan jeung teu baseuh garing jeung bisa merubah tongkat jadi sehingga bisa ngalahkeun tukang sihir. Karena apa? Karena pada zaman dulu itu memang pada zaman Nabi Musa loba tukang sihir, loba orang yang menunjukkan kekuatannya. Akhirnya Nabi Musa diberilah mukjizat tongkat bisa melah lautan. Karena musuhna salah Firaun musuhna gitu. Anu mengaku Tuhan. Nah, berarti kudu dilawan ku naon? Kudu perkara nu kitu deui. Zamanna. Teras deui wa Isa Nabi Isa diutus karena pada dulu zamannya itu fi asri tib. Loba tim dokter, pendeta nu karar itu dukun cara urang mah gitu. Dukun. Loba dokter, loba tabib, akhirnya Nabi Isa diberi mukjizat naon? Mukjizat bisa ngadamangkeun jalmi anu lumpuh, ngahirupkeun jalmi anu maut. Sehingga dokter-dokter teh eleh. Yang berkampung guru Nabi Isa. Kan Nabi Isa juluk Nabi asinan sa Yusa bin Malkan ya. Inilah. Ngahirupkeun jalmi anu maut, terus bisa mengalahkan orang-orang anu pintar. Nabi Isa. Nah, itu adalah mukjizat. Satri ge kudu kitu itu.
lain mujizat tapi santri mah zamana di imah kaos kieu diturunkeun penting mah alus nu ketinggalin zaman da Gusti Allah ge mere mujizat ka para rasul sesuai dengan zamannya gitu misalkan ayeuna urang musuhna teh dan ngaranna ahli pedang ya urang kudu ahli pedang musuhna ahli ngagunakeun dan ngaranna pesawat alat tempur urang kudu ahli lamun urang teu ahli nya eleh nya make ketapel jepret sakarege kieu geus hancur urang teu bisa ayeuna zaman teknologi urang nge-share bae teu bisa ngetik we teu bisa itu nya bener terus kieu nama mengikuti zaman tapi jangan menjadi korban zaman itu dah Nabi Isa diutus karena posisi kaumna seperti itu. Nah ayeuna walamma bu Isa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam fi asril fasohah wal balaghah. Nabi Muhammad itu diutus ketika kaum-kaumnya itu fasohah. Kuasna qiraati fasohah teh meliputi naonnya kefasihan bacaan. Jadi zaman-zaman dahulu emang bahasana faraseh. Orang-orang Arab teh sampai Nabi Musa teh Nabi Muhammad teh ana man absahu natoko bidod wala fakhro. Saya itu adalah orang yang paling fasih mengucapkan huruf bod gitu. Wala fakhro itu sombong. Itu menunjukkan supaya bahwa kerasulannya itu betul berarti. Mengucapkan paling itu bukan sombong. Pang urang kan beda. Abdi pang pinterna. Cek batur mah sombong amat kan gitu. Ada niat orang gitu. Ya. Zaman fasih wal balaghah dan pintar menyampaikan bahasa. Ilmu balaghah teh ya. Pintar menyampaikan bahasa. Akhirna di dia aya deui wa ad'ana lahu al-bulagha wa taballada fihi syu'ara. Akhirna Nabi Muhammad diberi kekhususan Al-Qur'an al-fasih balaghah tata bahasana moal aya nu ngalahkeun. Akhirna zaman nu fasih era da eleh. Jalmi anu pinter balaghah pinter menyampaikan eleh jeung jalmi anu tukang sihir jadi belet jadi bodoh. Oh da eleh teh ya karyana. Supaya naon liyakuna al-ajzu anu akharo supaya mukjizat itu lebih mengena lebih ngaelehkeun naon anu dipunya oleh orang Arab. Kahiji tah mukjizat teh diturunkeun ka Nabi sesuai dengan kadar atau kagaliban kerjaan. Wasani annal mukjizat fi kulli qaumin bihasabi afhahihim ala qadri ukulihim wadhanihim. Ari mukjizat teh diturunkeun sesuai dengan kadar kepahamana kaum jeung akalna kaum. Itu diperhitungkeun. Urang misalkan ek ceramah ka jalma anu tingkatana S1 ke atas. Makanya bahasanya kudu bahasa ilmiah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada seluruh hadirin wal hadirat, kita di sini berkumpul untuk bersimbiosis mutualisme. Karena kita ini adalah bagian dari populasi di planet bumi yang perlu adaptasi dengan lingkungan sekitar. Yang mana kita ini adalah termasuk manusia yang hernivora kan ngaranna lah yang update. Omnivora. Nah, karena itu bahasa. Yang omnivora yang membutuhkan klorofil, oksigen, CO2, H2O+, barang itulah. Dulu bahasanya kayak gitu. Pokoknya maka katinggalina ilmiah lah, bae teh nyambung ge gitu. Lalu ngobrolnya jeung aki-aki, jeung ini jangan biasa. Ngobrolnya biasa.
Lamun ngomongkeun anu masalah ilmiah nya ngahulang cicing wae. Gitu. Kita kade. Kasaa umi majang ka payung salin. Misusuri apa belah itu? Udah apa tadi? Anu teu apa nu masuri ya. Nah. Fakana fi bani Israil min qaumi Musa wa Isa baladatun wa gobawatun di anahu lam yungqol anhum ma yudawwanu min kalamin mustahsanin aw yustafadu min maknan mubtakirin. Kenapa pas zaman Nabi Musa jeung Isa itu ada mukjizatna walaupun ada kitab Injil Taurat, tapi ke zaman Nabi Musa jeung Isa eta rata-rata Bani Israil teh baladatun bodoh, gobawatun idiot, ngelola teh anu ngahuleung wae. Ngobrolkeun ieu teh lami, sinyalna lemah, duka tedugi, duka teh sinyalan gitu tah. Bali sapertos kitu. Li annahu lam yunqal anhum ma yudawwanu min kalamin mustahsan. Karena di situ tidak ada kalam atau ucapan yang dibukukan, ucapan anu alus atau kalam anu bisa diambil faidah dari makna anu dijieun. Wa qalu li nabihim hina muru biqaumin yakufuna ala asnamin lahum aju ila lana ilahun kama lahum alihatun fa khusu minal ajazi bima yasiruna ilaihi bibidahati hawasihim. Aya deui kan kieu ketika ayeuna naon ngaranna umat-umatna Nabi Musa pernah nanya ka nabina ketika diparentah ku hiji kaum supaya nyembah ka berhala. Aju ila lana ilahun kama lahum alihatun. Suruh nyembah kana berhala, neon harus abdi ge panggieunkeun berhala. Iya nyembahna kana ieu. Jadi masih belum paham tentang sifat ketuhanan. Suruh nyembah berhala ge mikir-mikir deui gitu. Suruh ngalakukeun nu salah ge masih can paham keneh gitu. Komo nu bener gitu. Mudak santri mah eta mah suruh madang ge hese, komo suruh gawe gitu tah. Oh engko marang-marang salah rek. Itu kan ngagawekeun. Gitu. Misalkan harlan gurubug nyumput, padahal mah enak kitu tah ieu dibere mamen tah. Itu berarti. Sedangkan di sini wal arabu ashabun nas afhaman wa ahadahum alhana. Sedangkan orang Arab mah jalma numpang alus-alusna dina segi memahami jeung numpang landap-landapna akalna hatena. Apal, tereh. Orang Arab mah memahaminya. Terus dina fasohana kefasihan berbisarana alus. Dina ngadugikeun hiji hal mengena bisa. Nu digaranan balaghah mah al-wusul ila syai' al-matlub. Jadi balaghah mah pan aya tah. Bimi ati ngaji balaghah teh. Jadi menyampaikan sesuatu sesuai dengan apa yang dikehendaki, sesuai dengan yang dituju. Kadang-kadang urang mah ek ngobrolkeun ieu teh jadi beda. Ek ngajelaskeun bingung, paham ngan bingung. Kaos misalkan apa coba dipakai bahasa Indonesia, lingsirna panon poe, lingsir. Waktunya duhur itu adalah lingsirnya matahari. Lingsir naon? Aku lamu suruh nerangkeun tina logat Sunda kana bahasa Indonesia pabalieu jeung bahasa Sunda. Dan awalnya waktu subuh itu keluarnya mega beureum. Ya gitu kekurangan orang teh kadang-kadang menerangkan gitu bingung geus logat Sunda sudah Indonesia kumaha carana tinimbang teh naon jadina timbangan daripada gitu silih gitu makanya ge sugan lamun MTK loba gitu diajar mungkin bahasa Indonesia mungkin bahasa Sunda ya
meliarkan gitu. Bingungkan. Nah, cerdas, bisa memahami makna. Wa minal adabi ahsanaha, dalam segi ucapan halus, manis, bagus, dalam segi adab halus. Fahusu min mu'jizil Quran bimana ulu fihi afhamuhu. Akhirna ketika orang Arab anu fasih ucapana ngadugikeun hiji hal gampang, akhlakna halus, pinter ngobrolna, akhirna Gusti Allah nurunkeun mukjizat ka Kanjeng Nabi Muhammad anu berupa Al-Qur'an. Bima tahulu fi afhamuhum, nu mana ketika Al-Qur'an diturunkan anu tadina jalma bisa memahami bahasa orang Arab, ketika Al-Qur'an jadi mikir deui tah. Henteu ngagampangkeun. Wa tasiru ilaihi adhanuhum fayadrikuna bil fatona dunal bidaha. Ketika mencerna Al-Qur'an kan jalan otakna cerdas. Akhirnya nya kapan dah. Jadi mempelajari ilmu nate bil fatona dengan kecerdasan, lain ku kabodohan. Panjaman jahiliyah mah baheula baheula gitu. Suruh nyembah patung daek we da. Pana mencari leuwih mah. Nah, patung disembahan panicieun ku urang. Nah, disembah deui ku urang. Akhirnya kan ketika orang itu apal kepada kebenaran, disitulah adanya hidayah. Pandolobana jangan masuk Islam tenang. Orang pintar nu bodoh, nu pintar, pendeta, itu orang-orang anu intelektual, masuk Islam karena dengan kecerdasan mereka menggali Al-Qur'an. Oh bener. Sabalikna anu tadina Islam asup kana Kristen. Loba nu bodona gitu. Aya nu loba nu bodona. Anak-anak kusarimi jeung doge gitu tah. Jika nama ku model ale-ale nabati gitu jeung sarimi tas tahlil karena itu. Misalkeun eta kudu kana itu sok karena bodoh. Wabir rawiyah dunal badir. Dengan pemikiran yang lama kan biasanya sok aya jalmi anu asup Islam mualaf. Saya mempelajari Islam sudah lama, mempelajari agama sudah lama. Dengan berbagai pertimbangan akhirnya masuk. Karena berpikir dunal badir untuk enggal-enggal langsung jebret asup. Tidak mempelajari dulu. Litakuna kullu ummatin maksuson bima yushakilu tab'aha wa yuwafiqu fahmaha. Karena supaya seluruh umat itu dikhususkan dengan segala perkara yang sesuai dengan watakna. Paneunaheun misalkan aya urang cicing di hiji masyarakat anu resepna misalkan main poli, waduh urang ge milih main poli misalkan. Tahu jadi pelatih. Nu penting mah henteu keluar tina syariat teh wae. Misalkan di masyarakat ieu mah yo resepna teh main bola. Main bola. Ngan lamun dina kalau syariat ulah misalkan di rumah resepna jalanna berburu. Berburu anu tah dina rungkun bukan itu. Ulah eta mah ulah nuturkeun. Itu. Mikir naon cenah nu ngahok dina rungkun tuh. Sami dewa. Anu katilu kenapa Al-Qur'an itu dikhususkan? Wasarisu anal jizal Qur'an abqa al-aqsar wa asyarut fil aktor. Karena Al-Qur'an itu adalah langgeng, bakal langgeng dugi yaumil kiamah eksaha we zamana. Zamana nu kumaha wae Al-Qur'an mah tetep. Pan berbeda nya kapungkur mah Nabi Musa itu kan kitabna naon? Dewa suruh siang soal salah. Taurat Nabi Isa, Injil. Itu Taurat khusus pada Nabi Musa. Injil khusus pada Nabi Isa. Al-Qur'an mah dugi ka yaumil kiamah. Aboko tetep langgeng dugi ka. Wasyaru fil aktor dan di daerah mana wae oge cocok Al-Qur'an. Mukjizat. Eksa putus kumaha wae watakna jalma cocok. Gitu. Pan Nabi Musa mah ke Bani Israil kieu, Nabi Isa kieu dan lain sebagainya. Ari Al-Qur'an mah sadaya. Min mu'jizin yahtasu bihadirihi wa yandarisu bi inqiradi asrihi wa madama ijazuhu.
ari anu mukjizat nu sanes mah kadang-kadang tergerus sesuai dengan zaman, lain ngago goreng lain, bukan menganggap sebagai mukjizat ieu goreng atau lebih jelek, bukan. Ini tentang keutamaan Al-Qur'an. Lainnya, lain aya bahasa berarti itu ngabandingkeun mukjizat Nabi Musa jeung Isa, bukan. Jeung Nabi Muhammad, bukan. Lain ngabandingkeun. Ieu tentang nerangkeun kaunggulan Al-Qur'an. Jadi Al-Qur'an mah dieu tidak tergerus oleh zaman. Ramadana ijazu fa huwa ahaju bil ihtisos al-haqu. Pang kuat-kuatna dalil ngahujah pikeun orang kafir itu adalah Al-Qur'anul Karim. Tanya. Wah, ini mesti nanya. Wayana pokona mah dugi ka hatam. Misalkan bulan Rabiul Awal atau CFA atau kurang naon Rabiul Tsani itu. Pas berarti lain mulu dan eureus teu kurang naon kumakinya we. Atuh dugi ka puasa geus teu kurang naon dugi ka puasa ge. Lanjut. Ya, mudah-mudahan lah. Itu mangke dugi kana waktuna dugi kana waktuna. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.